Kacaritakeun aya hiji ibu-ibu talatah ka budakna, cek manehna teh kieu, "Nyi," cenah, "bisi engke aya tamu ka dieu, bejakeun emak euweuh." Cek budak teh, "Bejakeun ka mana, Mak?" "Lah, pokona mah bejakeun ka mana mah lah, ka Ciamis, ka Sumedang, Garut, pokona mah euweuh kitu nya." "Nya," cek budak teh nya. Tah, teu kungsi heula teh nya datang tamu ka imahna teh nya, lalaki jigana ti koperasi atau ti bank lah. "Assalamualaikum." Katampa ku budak. "Waalaikumsalam, bade ka saha?" cenah. "A, Neng, dupi mamah aya?" cek si lalaki teh. "Duh, teu aya mamah teh," cenah, "nuju angkat." "Oh, nuju angkatnya, nuju angkat ka mana?" cek si lalaki teh. "Ke gelap deui," cenah teh, "angkat teh ka," terus si budak awe teh ngalieu ka tukang beureung ngagorowok. "Mah, ai tadi teh ka mana?" cenah. "Ciamis, Sumedang atau Garut?" Gitu. Dasarnya budak di talatah. Ini kita mah bohong. Tong bohong. Bohong.